Sifat anu wajib di Allah dina kolom sifat salbiyah nomor kaopat yaitu sifat qiyamuhu ta'ala binafsi. Opat apa kelima? Kumaha maknana? Opat kalimat. Kelima asal Pak. Kelima asal. Kelima. Oh. Kidam bako mukhalafah lil hawadis qiyamuhu binafsi. Ini nomor kaopat dina sifat salbiyah. Ya kalimat lamun sareng wujud mah. Iya. Gitu. Sifat salbiyah kan jumlahnya 5. Iya. Nah ini nu kaopat anu terakhir kalimat ke wahdaniyah. Qiyamuhu ta'ala binafsihi ieu teh urang wajib terang ma'rifat namina. Serta wajib ngayakinkeun yen Allah kasifatan qiyamuhu ta'ala binafsihi. Kumaha maknana eta qiyamuhu binafsihi teh? Maknana aya 2 cenah. Hiji qiyamuhu ta'ala binafsi Allah teh Allah henteu butuh kanu ngadamel. Lamun disundakeun juga gitu. Allah henteu butuh kanu ngadamel. Mukhassis disebutna. Anu kadua Allah henteu butuh tempat pikeun cicing. Dua maknana Allah teh teu butuh kanu ngadamel, Allah teu butuh tempat pikeun cicing. Itu maknana. Jadi makna qiyamuhu ta'ala binafsihi teh horeng Allah mah teu butuh kanu ngadamel, teu butuh tempat kanggo cicing. Maknana 2 tah. Ieu urang kedah terang serta ngayakinkeun bahwa Allah teu butuh kanu ngadamel. Lumantak Allah disebut nate ghaniyun, beunghar Allah. Beunghar Allah nu kadua karena Allah teu butuh tempat pikeun cicing. Urang gambarkeun hiji-hiji tina nu 2 tadi. Kunaon nu mantak Allah teu butuh kanu ngadamel gitu. Sebab lamun Allah butuh kanu ngadamel berarti ayana kapiheulaan ku teu aya. Berarti Allah teh teu aya heula kemudian didamel nembe aya. Setiap ayatna kapiheulaan ku teu aya bari kenging ngadamel teu sah jadi Allah. Teu sah jadi pangeran. Disebutna teu maha suci gitu. Kartos teh. Lamun anu kenging ngadamel ayatna, lamun nu ayatna kapiheulaan ku teu aya, berarti nu kitu mah lain nu maha beunghar. Sebab brek aya bae tos butuh kanu ngayakeun. Teu beunghar atuh. Si horeng Allah mah teu butuh kanu ngayakeun. Berarti beunghar Allah teh. Ai masih kene gaduh kabutuh mah teu sah jadi Allah na. Sebab dalil nage Allah mah kudu Allahus Somad. Allah tempat nuju sakabeh anu butuh, sementara Allah teu pernah boga kabutuh. Itu as-Somad itu. Allahus Somad. Allah itu tempat nuju anu butuh. Seluruh makhluk butuh ke Allah, sedangkan Allah teu pernah gaduh kabutuh ka makhluk. Ayeuna nu kahiji yakinkeun yen Allah mah ayana teu butuh kanu ngadamel. Saleresna makna nu jiga ieu tos cukup jelas dina sifat qidam cenah.
Pan kidam ge urang terang yen ayana Allah teu aya mimitina nya. Tapi kunaon di dieu diulang deui. Syekh Nawawi Tanara nyebut nu mantap makna tersebut diulang kembali karena benar-benar urusan tauhid mah khawatir seueur poho seueur keliru gitu, mending keneh diulang-ulang supaya lebih diingat, lebih yakin gitu. Padahal mah atos dijelaskeun ieu makna nu jiga kieu dina kidam ge. Tapi diulang deui dina qiyam ta'ala binafsi supaya terhubung deui makna beungharna Allah termasuk teu butuh kanu ngayakeun. Jadi Allah mah ayana teu aya mimitina sareng sanes kenging ngadamel. Gitu tuh. Anu kedua, Allah teu butuh tempat pikeun cicing. Ieu maha beungharna Allah. Ari makhluk sadayana ge butuh tempat. Antara makhluk dengan tempat itu disebut tahayyuz. Tahayyuz itu sifat nafsiyah makhluk. Seluruh makhluk pasti butuh tempat, baik jamadat, nabatat, hissiyat, hayawanat, benda padat modelna, benda keras batu, nabatat tumbuh-tumbuhan, hayawanat hewan, mahsusat angin dan sebagainya, itu perlu tempat gitu. Sadayana ge, tapi Allah teu butuh tempat. Kenapa Allah teu butuh tempat? Sebab pertama alasanana Allah teu butuh tempat karena Allah mah adalah zat. Oh. Ieu alasan pertama. Kunaon Allah teu butuh tempat? Sebab Allah mah adalah zat. Ari makhluk nu mantak butuh tempat sebab jirim. Apa jirim? Benda. Seluruh jirim ini tahayyuz. Apa tahayyuz? Butuh tempat, butuh ruang. Itu makhluk. Urang mah teu aya hiji makhluk nu teu butuh ruang dan tempat. Kunaon? Sebab urangna jirim benda, baik itu benda murakkab nu disebut jisim atau benda goer murakkab nu disebut jauhar. Sadayana ge butuh tempat sebab urang mah benda teu kaharti ku akal lamun aya benda teu ngabutuhkeun tempat. Ari Allah sanes benda tapi zat nu mata zat moal butuh tempat. Itu alasan pertama. Alasan kedua, kunaon nu mata Allah teu butuh tempat? Sebab Allah itu wahdah la syarikalah, seorang diri, teu aya nu ngabaturan, teu aya nu qadim angin Allah. Lamun Allah butuh tempat, berarti kudu aya tempat anu qadim untuk Allah. Berarti aya dua anu qadimna nya tempatnya Allah gitu. Katos deh. Teu aya nu ngaran tempat kecuali hawadis. Artinya baru karena seluruhnya diciptakeun ku Allah. Setiap nu diciptakeun itu baru. Lamun Allah butuh tempat berarti kudu aya tempat untuk tinggal Allah anu qadim. Sedangkan teu aya tempat anu qadim sadayana ge baru didamel ku Allah untuk kepentingan makhluk gitu. Jadi waktu, tempat, jihad, arah kanan kiri, kulon kidul itu ku Allah didamel untuk kepentingan makhluk. Makhlukna didamel, tempatna didamel. Jihad, alat, sabab itu diciptakeun ku Allah untuk makhluk. Sedangkan Allah teu butuh makhluk. Ghaniyun 'anil alamin. Allah itu beunghar teu butuheun kanu anyar. Coba ka hartos deh. Alasan katilu.
Atas lain alasan katilu setiap nu butuh tempat itu berarti sifat biasanya. Nu butuh tempat adalah sifat. Setiap sifat pasti butuh tempat. Sedangkan Allah adalah zat, bukan sifat. Contoh, sifat selalu butuh tempat. Contoh, kasep. Kasep itu sifat. Eta kasep mual sah lamun teu pendak jeung lalaki nu kasep. Kasep eta kan teu daek nempel lamun kana goreng. Manehna mah milihan nu kasep teh. Bari teu daekeun ka awewe di kasep teh. Jadi kasep teh pasti neangan lalaki nu kasep. Celek becicing. Si anu mah gantengnya kasepnya. Eta kasep sah lamun geus cicing di lalaki. Coba lamun kasep amat ya naon kasep atuh kasep bae ceun lalaki lain naon lain ngan kasep sah teu kasep teu boga tempat. Lamun kasep can cicing dina tempatna sah teu? Henteu. Itu sifat kan. Enak contoh kedua, orang nyaritakeun jangkung. Jangkung adalah sifat. Eta jangkung nempel na moal daekeun kana tangkal cikur. Teu daekeun. Dituduh-tuduhkeun kitu maneh cicing kana tangkal cikur teu daekeun. Neanganana jangkung eta tangkal kalapa, tangkal pinang, tihang listrik we. Lamun mendak jalma nu kudu neangan tukulna ruasanana panjang teh. Karena nempel di dinya ngaranna jangkung. Tapi lamun mendak nu pendek teu daekeun cicing. Jangkung teu sah lamun teu mendak tihang listrik. Jangkung teu sah lamun teu cicing dina tangkal kalapa. Teu daekeun deui cicing jangkung dina tangkal cikur teu daekeun. Berarti seluruh sifat perlu tempat. Ari Allah nu mangkat teu butuh tempat karena bukan sifat, tapi zat. Bahkan zat anu gaduh sifat. Gitu, zat yang punya sifat. Tak ieu nu teu butuh tempat teh zat. Nu butuh tempat teh ieu jirim. Gitu. Guys, beda antara sifat dengan arod. Setiap arod jirim ada tahayuz dan setiap jirim ada arod namanya. Apa arod? Sifat anyar nu nempel dina jirim. Jangkung itu arod. Kasep, gelis, pendek, eta ngaranna arod. Ari Allah mah sifatna sifat namina bukan arod gitu. Bedana ari ieu mah sifat anyar nu nempel dina jirim, ari Allah mah gaduh sifat qadim nu nempel dina zat anu qadim gitu. Geus Allah mah sifat, ai urang mah arod namina. Sifat baru. Coba jelas deh. Sehingga Allah teu butuh tempat. Maka dalil lagi dina surat Ikhlasna Allahus Somad. Allah tempat nuju sakabeh anu butuh. Sementara Allah mah teu pernah butuh ka makhluk. Maka ke dina sifat 20, sifat 20 dibagi 2, 11 kaasup kana sifat istighna, anu salapan asup kana iftiqar. Istighna hartosna sifat-sifat Allah anu nunjukkeun yen Allah teu butuh ka makhluk. Aya nu ngaran iftiqar, sifat-sifat Allah nu nunjukkeun yen seluruh makhluk butuh ka Allah. Ieu tina makna nu kadua ieu lah Allah teu butuh zat, teu butuh tempat kami hiji. Laju kumaha cenah eta ketika ayat Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah tu bersemayam di aras. Eta
kaasupna karena sifat musyabahatnya. Nah, minhu ayatum muhkamat, itu ayat-ayat muhkamat, ayat-ayat mutasyabih. Kade para jemaah, ayat ngamaknaan ayat anu eta, ayat tilu pendapat, ayat anu takwid diserahkan ke Allah, ayat anu takwil nganggo makna anu teu hakiki, ayat nganggo makna nusanyana nuwanian teh. Ari nu tafwid diserahkan ke Allah Ar-Rahman ala arsy istawa wallahu a'lam bimuradi, anu disebut istawa na Allah di aras nyanggakeun teh mah kumaha Allah bae. Ulama teu sanggup pamaknaan wallahu a'lam bimuradi itu tafwid ngaranna. Jika menang alif lam mim itu kan ayat mutasyabih, singkatan SMP. Kapan lamun bisa? Sekolah menengah pertama, sudah makan pulang, kan bisa lah itu. Lamun SMK sudah makan kumbah piring, bisa banyak. Kamu mana gitu? Nomata ayat Al-Quran kan tidak bisa alif lam mim wallahu a'lam bimuradi. Itu takwidnya diserahkan mereka Allah. Teu wani amanaan alif lam mim. Ayat anu takwil teh ngangge makna majazna bukan hakikina. Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa, Allah teh menguasai aras. Artinya aras anu sakitu ageuna itu dalam penguasaan Allah. Itu wani istiwa nyarande di dinya teh. Teu wani ngamanaan gitu. Aya golongan anu wani ngamaknaan secara hakiki. Contoh seperti yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Ngan kade lamun urang arek ngamaknaan hakiki kahiji kudu melalui panduan para ulama, kapendak nu mere panduanana. Jeung kadua urangna kudu geus beres ngaji nafi dan isbat tentang Allah. Aya nafi aya isbatnya. Contoh kieu, laisa kamitslihi syai'un, teu aya nu seperti Allah nanaon oge, itu nafi. Tapi tungtungna ayat eta wa huwas samiul basir, ngan Allah teh nu nguping nu ningali. Cenah teu aya nu nyepertian Allah nanaon oge, tapi buktina Allah nguping, Allah ningali. Lamun teu diawali ku laisa kamitslihi syai'un, pasti as-sami al-basir ulang langsung ka dieu. Oh, Allah ningali jika kieu gitu. Allah nguping jika kieu. Ngan kulantaran tos aya laisa kamitslihi syai'un, maka ketika nyebut sama basor as-sami al-basir moal dicakepkeun ka dieu moal. Karena tos diawali ku laisa kamitslihi syai'un. Ayeuna ketika nyebutkeun yadullah fawqa aydihim, moal sanajan nyebutkeun tangan Allah di atas tangan manusia, moal napikeun ka ngagambarkeun yen panangan Allah jiga ieu di dieu letakna moal. Karena laisa kamitslihi syai'un. Geus sanajan arek ngamaknaan kitu aya tos wani mah ku tauhid mangga gitu. Entak perjalanan Imam Abu Hasan Ali Al-Asy'ari dari Mu'tazilah, tahap kedua na takwil, tahap ketiga baru tahqiq. Itu Imam Abu Hasan Ali Al-Asy'ari tingali dina kitab Al-Ibanah. Itunya Al-Ibanah fi usulid diyanah, itu nyarioskeun akidah akhir dari perjalanan Imam Abu Hasan Ali Al-Asy'ari. Bari nyariosna ini akidah nu kukula bakal disetorkeun ka Allah gitu. Kembali para jemaah. Jadi qiyamuhu ta'ala bi nafsihi hiji maknana teu butuh kanu ngadamel, anu kadua teu butuh tempat pikeun cicing. Itulah Allah. Tak dalilna innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Allah teh beunghar. Ya dalilna orang tingali
Dalilna nu pertama ieu. Allah maha beunghar teu butuh seluruh alam. Naon alam? Ma siwallah. Selain ti Allah itu adalah alam. Ternyata Allah teu butuheun seluruh selain ti Allah. Naon bae selain ti Allah, Allah teu butuheun. Ayuhan nas Allah. Dalil kedua, antumul fuqara'u ilallah. Ayo. Wa huwal ghaniyyu. Wahai manusia cek Allah, antumul fuqara'u ilallah. Kalian butuh ke Allah. Karena anjeun teh makhluk cek Allah. Anjeun teh butuh ke Allah. Sedangkan Allah al-ghaniyyu anu beunghar teu pernah gaduh kabutuh. Allah itu disebutna ghaniyyun mutlaqun. Ghaniyyun mutlaq. Naon ghani mutlaq? Sebab teu pernah gaduh kabutuh Allah. Ari manusia pada ketika disebut beunghar itu ghani muqayyad disebutna. Lamun makhluk mah ghanina ghaniyun muqayyadun. Nah ieu beungharna makhluk. Firaun teh kapungkur beunghar. Tapi horeng beungharna makhluk mah muqayyad. Beunghar ku eta butuh ku ieu. Pasti gitu. Urang mah aya nu teu butuh ku artos. Tapi kadang butuh ku naon deui teu gaduh kitu. Urang teh nya teu aya urang mah nu beunghar. Sehingga kabeungharan makhluk mah disebut ghaniyun muqayyad. Ari Allah mah ghaniyun mutlak karena sama sekali teu pernah aya nu dibutuhkeun ku Allah. Para jemaah urang tingali ayeuna antumul fuqara'u ilallah. Maraneh teh butuh ka Allah cek Allah. Ieu jangan ngabejaan Firaun menaikkan ini. Pang sombong-sombong makhluk Allah adalah Firaun. Karena mata Allah diabadikan supaya orang ningali contoh tolol gitu. Lamun orang ningali pang tolol-tolol jalma adalah Firaun. Mata Allah diabadikan jasadna tapi kain tersimpan di museum. Yang contoh tolol supaya orang ulah tolol. Kunaon gitu. Eta Fir'aun gara-garana ngabebaskeun dirina tina sifat fakir. Jadi mana nanti kaliwat batas sampai teu ngarasa punya kebutuhan. Itu diuji ku Allah memangnya musuh-musuh Allah eta ku Allah dimanjakeun memang lagi. Ai Rasul mah kan kekasih Allah, masya Allah teu dimanja ku Allah. Capek Rasul. Ku gawe, ku kerja, ku fitnah, ku ancaman, ku cemohan. Rasul teh geus teu aya nikmatna we ku Allah dikerjakeun gitu sedemikian rupa. Tapi musuh-musuh Allah ku Allah disenangkeun. Eta Firaun senangna artos teu pernah saepeun, hayang naon bae teu aya nu teu kapareng Firaun. Bari teh can pernah ngarasakeun keluhan naon, tukur mantong bae tajan. Urang kan kumaha lamun teu aya artosnya mantong bae namanya. Nya urang mah. Maka senal ge terek asup pan lain teu boga duit nya. Aduh pusing. Kunaon teh kitu? Fir'aun teu pernah mantong tuur, teu pernah kita jong sing sireumeun canyoran komo sariawan tacan. Jadi huntu mah komo tacan. Jadi ku Allah diberi kesehatan we, bari seluruh anu direncanakeun pake kahayang ku Fir'aun selalu terbukti. Akhirna lep bae sifat makhluk nu ngaran fakir hilang tina jiwa Fir'aun. Karena geus hilang rasa fakir, maka mendeklarasikan diri sebagai Tuhan. Ana rabbukumul a'la.
kula ieu pangeran maneh anu pangluhurna wa annal anhar tajri min tahti ieu sungai Nil ieu teh ngalir ku kula itu di bawah kula. Hebat kan ya? Ya Allah Gusti. Padahal masa gede urang beda-beda mah ada jangkung sakadik lah beda orang teh mah ada jangkung segede urang. Laju aya teh nu dong Firaun di urang aya. Aya. Baji. Mirip. Aya ieu. Indonesia ini negara Firaun dia karena geus butuhun ka Allah. Presiden Dengan rasa yang didamel ku Allah, disiapkan tempat ku Allah, dirizkian ku Allah. Asa Indonesia nu manehna sehingga sawenang-wenang nyin aturan di Indonesia. Itu Firaun hari ini. Atuh lamun ngarasa membutuh ka Allah, atuh lagi ulah nyin aturan sorangan. Nu aturan Allah dipake atuh ieu masak mah di bumi Allah. Lamun teu mah gitu. Ya. Itu Firaun hari ini. Tolol. Nu lebih tolol dari kiai ngaduku. Anu panggeudeun. Kapungkur nu ngadukung Firaun itu Kiai Haji Bal'am bin Bamor. Makna kiai hakna adalah kafiruna haqqo. Terus gua lagi pakai dae teman. Kafiruna haqqo. Ulaika humul kafiruna haqqo. Nu kitu budak nu cek Allah kafir beneran teh gitu. Ieu kaha disingkatna. Kiai Haji Ade naudzubillah min dzalik. Orang kafir nyaman. Tapi jika na bangganya boga hatinya bangga sebab barokah ilmu masyarakat disebut nakah. Yuk orang tingali baulah jika Firaun orang teh kudu sadar bahwa orang mah fuqara. Ini penjelasan ti Allah. Kenapa? Sebab seluruh makhluk Allah teh butuh nikmat ijab, butuh nikmat imdad. Tapi dua nikmat anu manusia kabeh butuh ieu. Apa nikmat ijad? Nikmat ijad itu dari tidak ada menjadi ada. Pan urang teh meunang ayakeun sadaya lagi. Sehingga nu ayeuna aya berarti ku Allah keur dipasihan nikmat ijad. Ijad itu tadi nah teu aya kemudian aya. Anu kadua nikmat imdad. Naon nikmat imdad? Orang setelah diayatin diberi waktu lila untuk hidup. Ku Allah dibiayakan tah kebutuhan hidup kurang. Pan ilam lain ku Allah dibiayaan moal kabiayaan kurang mah hirup moal. Eta lamun ginjal urang macet saminggu sakali kudu cuci darah sabaraha ayeuna biaya. BPJS gratis. Fi Allah BPJS dimulai lahir. Masya Allah di pasien ginjal lamun urang gagal ginjal saminggu sakali cuci darah sabaraha. Ketika harus dibantu oksigen satu tabung harganya berapa? Orang gratis ngesaep sabaraha tabung kurang. Subhanallah balamun lain Allah ngabiayaan makhluk moal kuateun. Moal BPJS kuari geus gering nangtung kuari BPJS. Itu kiai mah teu masuk BPJS. Jadi kiai masuk BPJS mah tukang pimpinan tinggi teu boga otak tah. Urusan pajak riba teh. Urusan pajak. Lamun kerja di kiai kecuali setelah jadi wakil. Melau karena itu ta'awun untuk menolong cerdik. Nah gitu kan? Bal'am. Ijad imdad.
Ya seluruh makhluk para jamaah butuh nikmat ijad dan butuh nikmat imdad. Nikmat ijad tina teu aya jadi aya, nikmat imdad setelah aya ku Allah dicukupkeun hidup aya 60 tahun. Lamun dihitung gaya hidupna teh. Semua kaotakan kurang oksigen, hidrogen, nitrogen nu dibutuhkeun ku urang. Masya Allah, lamun kurang lahir seluruhna eta. Mau bayar kurang. Jadi 60 tahun lamun dihitung nikmati Allah sabaraha miliaran bikin orangnya. Itu imdad. Sementara modal imdadnya ruh ku Allah ditetapkan dengan satu jasad. Oke, lamun geus nepi waktuna roh dikaluarkeun itu sabab imdadnya. Nu mantap urang setelah ayat di dunia kudu syukuran ka Allah hiji tina nikmat ijad anu kadua nikmat imdad. Saha nu ngaijadkeun Allah, saha nu ngaimdadkeun Allah. Dina imdad diantarana Allah ngadamel tempat nu disebut bumi. Teu cukup ku bumi wungkul dilengkapi dengan cahaya matahari didamelkeun ku Allah matahari. Bumi ieu butuh matahari. Untuk keamanan bumi perlu aya nu ngahalangan, bisa aya planet ragrag-rag nimpa bumi geus dicopot ku eta gitu. Masya Allah nya. Allah nu ngahujanan urang. Cai laut ku Allah didamel asing. Disinari ku matahari, menguap, membeku, digebregeun ku geledek jadi hujan gitu. Anehna cai lautna asin aya geus kaluhur jadi hujan cai tawar. Henteu ka mau uyahna nya. Hebat ya. Engke geus turun ka bumi ku Allah disimpan saparo dan dialirkan melalui selang-selang alami. Itu sumber ngaranna selang eta meunang Allah ngadamel. Sebagian air disimpan oleh tanaman ku pohon-pohonan jeung sajaban. Saha nu ngatur? Allah. Untuk imdad itu Masya Allah lah. Lamun orang kudu ngitung-ngitung nikmat Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lamun orang hitung nikmat Allah moal anu tiasa ngitung. Pada ketika teu tiasa ngitung berarti orang moal bisa syukur ka Allah karena ngitung jumlahna ge teu tiasa. Laju kumaha ge lamun urang make keadilan Allah sadayana makhluk Allah bakal dikanarakakeun karena kabeh eueuh nu bisa syukur nikmat sebab boro-boro syukurna ngitungna ge teu bisa. Geus ulah dipake keadilan Allah mudah-mudahan ge nya urang teh rahmat Allah we teh itu mah. Sebelum Allah hitung-hitungan ku keadilanna jigana urang kempes kabeh teu bisa syukur ka neraka, teu bisa syukur ka neraka. Urang boro-boro syukur ngitungna bae nikmat teu mampu. Tuh coba namun hayang keadilan Allahnya. Jika aya jalma tukang ibadah 500 tahun istiqomah dina ibadah teu pernah berbuat dosa. Itu begitu mereka surga jika Allah kepada Allah maneh nama nawar Gusti abdi hayang ka surga ku amal abdi sebab abdi 500 tahun ibadah teu pernah putus ka Gusti. Jika Allah lamun embung ku fadl kami atuh hitung-hitungan atuh geus. Begitu ibadah 500 tahun dipake mayaran nikmat mata wungkul can kabayaran. Ayo nikmat tu sejen cek Allah bayar ku ibadah mana. Ini saya ku mata wungkul. Akhirna kakarak ya Allah Gusti abdi lebetkeun ka surga ku rahmat Gusti. Horeng teu cukup amal. Jadi engke rek ka surga sanajan tukang ibadah perlu disubsidi deui tah. Kudu aya BPJS di itu mah. Itu bisa lah. Ka surga ku amalnya. Itu bisa. Sadar teu urang mun butuh ka Allah. Diayakeun ku Allah, imdad perlu tempat, tempatna ku Allah disiapkeun. Perlu oksigen disiapkeun ku Allah. Perlu energi matahari dibijilkeun ku Allah tiap hari matahari. Subhanallah. Tapi kunaon aya makhluk nu ngarasa teu butuh ka Allah. Kunaon eta? Ku belet
Belak tanya. Jelas ke? Jelas. Ayo matak tinggal ditambah dalil dina surat Ikhlas Allahus Somad. Allah adalah tempat nuju, tempat dongkapna sakabeh nu butuh. Teu aya nu butuh kecuali ka Allah kami oge. Sanajan lahiriah nama berangkat ke Patekong, tetap we Patekong teu tiasa nanaon atuh. La yakhluquna syai'an wa hum yukhlaqun. Patekong eta teu bisa ngadamel nanaon, manehna ge meunang ngadamel. Wala yamlikuna li anfusihim darra wala naf'a. Patekong eta teu boga manfaat yang dirina ge. Teu bisa nolak madorat yang dirina ge. Komo anu nyembahna. Aya reungit kana irung urang lagi tepak, patekong mah kieu bae. Nu kitu di ibarahan. Insyaallah ya Allah Gusti. Wala yamlikuna li anfusihim darra wala naf'a wala hayata wala mauta wala nusura gitu. Teu bisa ngahirupan, teu bisa ngamaotan, teu bisa ngahudangkeun maut jadi hirup deui. Itulah patekong. Kunaon disembah ku manusia, itulah sababna sehingga Abu Jahal disebutna si bodoh. Abu-abu teh si gitu lain bapak. Abu Jahal si bodoh, Abu Saukah si rambut, rambutan lah. Abu Saukah si cucuk, duren itu, duren cek orang Arab Abu Saukah. Namun rambutan eta Abu Syukur ngaranna. Abu Jahal si bodoh, Abu Lahab si seuneu gitu. Abu Lahab teh seuneu, lahbun, muntab-muntab si neraka disebut Abu Lahab. Abu gosok. Aya Abu gosok. Kahartos ieu Allahus Somad. Allah teh tempat nuju sakabeh anu butuh. Para jemaah pada ketika qiyamu ta'ala binafsi sifat salbiyah, naon anu dicabut ku qiyamu ta'ala binafsi yaitu makulat aina. Nya makulat aina ieu nu dicabut ku qiyamu binafsi. Sehingga tesah naroskeun Allah di mana. Aina Allah, di mana Allah? Itu lamun urang mah sah makhluk mah justru urang ulah poho kana pertanyaan ieu urang anu ngaran makhlukna ieu. Aina tanya limaga ila aina ieu urang makhluk min aina ti mana urang limaga keur aya di mana urang ila aina neuk ka mana urang itu pertanyaan kan ulah poho eta ti mana urang limaga untuk apa ada di sini keur di mana urang ayeuna ila ayeuna bade ka mana. Horeng ieu jawabanana inna lillah wa ilaihi raji'un. Tah itu pertanyaan ieu jawabanana eta. Inna lillah urang ti Allah nu mantap kudu iman. Wa ilaihi raji'un horeng ila ayeuna urang teh are ka Allah ngan moal bisa kembali ka Allah lamun teu make aturan Allah. Iman dengan akidah anu sahih kembali ke Allah dengan syariat anu dicandak ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta orang yang ngamakna eta, tapi lamun urang naroskeun aina Allah, di mana Allah? Eta teu sah pertanyaanna karena Allah gaduh sifat qiyamuhu binafsihi. Hari orang masa malah kudu terus bertanya orang di mana maneh awak keur di mana maneh ayeuna rek ka mana maneh
Sehingga engke jawabanna kudu kumaha atuh tak kitu. Di mana keur di mana preka mana kudu kumaha gitu. Nemantak Allah nampilkeun Rasulullah untuk ngajawab kudu kumaha. Geus konsepna hidup la ilaha illallah karena ti Allah. Cara hidupna Muhammadur Rasulullah karena Rasul ditampilkan Allah untuk nyontokeun cara hidup gitu. Bismillahillah ti Allah Al-Qur'an wa ilaihi raji'un kudu ningali sareng nyontok Rasulullah itulah al-hadis. Al-Qur'an undang-undang dasar, hadis itu kepros keputusan resmi. Pendapat para mujtahid baru itu perda. Mual aya di perda lamun teh kepros dan undang-undang. Geus bisa aya perda barang disusul tina undang-undang teu aya itu perda batal. Ya perda segala ya perda Syafi'i, perda Maliki, perda Hambali itu perda. Kahartos jelas geus antum mun fuqara teu aya saurang-urang acan makhluk nu beunghar. Seluruh makhluk pasti butuh ka Allah. Sedangkan Allah teu pernah butuh ka makhluk. Allahus Somad. Nu dicabut makulat ayeuna. Di mana Allah? Itu teu berlaku karena ayeuna adalah pertanyaan anu nunjukkeun tempat. Sedangkan Allah teu butuh tempat. Gitu. Naon hasil tina ieu qiyamuh bi nafsi subhanallah. Maha suci Allah dari butuh tempat. Gitu. Maha suci Allah. Lamun Allah masih butuh tempat itu can maha suci, teu sah jadi pangeran. Nabi Isa dipangerankeun. Nabi Isa butuh tempat. Butuhkeun atuh mantap batal. Nabi Isa tidak lulus seleksi, tidak lulus testing jadi pangeran. Gugur manehna ketika dites jadi pangeran. Mata Nabi Isa begitu ditegur ke Allah, Musa, a'anta qul tattakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Cik Allah, Nabi Isa kaget ireuwas. Isa, apa karena apa? Apakah maneh pernah nyarita bahwa kula jeung ibu kula adalah pangeran? Pernah nyarita gitu tuh maneh? Isa cenah cek Allah. Subhanallah, cek Nabi Isa mah kultuhu. Abdi teu nyarios itu Gusti henteu sama sekali. Kukulupukan Nabi Isa sawani. Eta mah masyarakat hadis. In kuntu qultuhu faqad alimtah. Lamun abdi nyarios itu pasti Gusti uninga. Tapi abdi teu pernah nyarios bahwa abdi jeung ibu abdi adalah pangeran. Tanya, mantap orang-orang Nasrani eta teu menak berita eta. Bodoh dari ilmu tapi taat. Itu orang Nasrani. Sanajan salah cek mengabejaan gitu karena belet nah gitu. Jadi beres hasil tina qiyamuh ta'ala bi nafsi adalah subhanallah, maha suci Allah tina butuh tempat, maha suci Allah tina butuh anu ngadamel. Nah coba untuk sementara bari istirahat sekedap bilih aya nu kirang jelas nambe urang lanjutkeun kana wahdaniyah supaya beres. Nambe kita tabu sabaraha tabu 10 nya. Nah wahdaniyah mah gampang paling di 2 jam lah beres. Siap. Kodok, silahkan. Ada yang mau ditanyakan?
mudah-mudahan kiat-kiatnya orang karena Insya Allah. wajahnya saking ini nawe pemeda beres sampai sadaya maha pengharna Allah tina seluruh makhluk pihartosinana Allah teh teu pernah ngabutuhkeun makhluk. Contoh Allah ngadamel makhluk ieu teu aya butuhna Allah untuk diibadahan. Sugan Allah teh karena nu matak ngadamel makhluk ke pan makhluk ngakbarkeun Allah ibadah ka Allah. Resepun Allah nempeun ibadah. Gitu sanes ya. Itu Allah ghaniyun butuh. Ketika Allah nuntut aya sesuatu nu diwajibkeun, anu disunahkeun, nu diharamkeun, sadayana itu sanes kebutuhan Allah. Justru nu diwajibkeun manfaat natikeun makhluk, nu diharamkeun untuk keselamatan makhluk. Sama sekali teu anu kembali ke Allah. Tapi jalan Amerika membuat kebijakan pasti keuntungan untuk Amerika. Lamun Belanda membuat kebijakan pasti untuk Belanda keuntungan. Manusia lamun pamarentah nunjieun aturan pasti manfaatnya untuk pemerintah. Contoh memehna naon kan sanksi ijazah palsu terus dibubarkeun tah. Gitu. Orang yang manehna bisi ka pendak ijazahna palsu. Itu kebutuhan untuk mana? Allah tidak demikian. Pada ketika ada aturan dan undang-undang pasti seluruh manfaatnya untuk makhluk. Numantak manusia baru mendapat kemerdekaan lamun geus kana hukum Allah. Tapi lamun hukum buatan manusia kita sedang dijajah oleh pembuat hukum gitu. Orang ibadah ke Allah, orang teu ibadah ke Allah, teu aya hubungan ke Allah mah tuh cik Allah. Matak diwenangan be, Allah mah bageur we nya. Kanu ibadah bageur, kanu teu ibadah bageur. Sebab teu ibadah teu ngarugikeun Allah, keur ibadah teu nguntungkeun Allah. Tapi urang kabeh sedang diuji. Allah ngadamel kehidupan dan kematian liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Itu ayana kewajiban hitab taklif, ayana kita buat dikit katingali ku Allah mana nu bagus, mana nu goreng. Bari hasilna seluruh ibadah itu bikin urang. Allah teu butuh. Saya nu kada taros deui ieu cekap. Nah, orang lanjut sekedap deui namanya disiapkeun itu. Dina setengah jam mah kiat-kiat. Anu kitu mah eta mah adat tungkulnya. Sana sunah sana mah adat. Nan lamun adat diubah sok biasana teh enaknya. Jadi upami disunahkeun kan bilih kedah aya wae, padahal itu mah adat tungkul. Ngan adat teh lamun diubah itu sok teu enak. Tarkul adat adawat. Ninggalkeun kebiasaan itu sok aya matakna gitu. Ayo para jemaah urang bismillah deui. Siap deui urang tingalikeun sifat anu kalimat dina sifat salbiyah yaitu wahdaniyah. Nah, nomor kalimatna dina sifat salbiyah adalah wahdaniyah.
sifat wahdaniyat ieu teh sifat nu urang sadayana wajib kedah terang serta nekankeun yen Allah kasifatan ku wahdaniyat. Naon wahdaniyat teh? Wahdaniyat itu Allah teh teu kena ku bilangan. Jadi wahdaniyat itu bukan satu makna, tapi Allah mah teu kena ku bilangan. Setiap anu kena ku bilangan itu sanes Allah. Urang makhluk kabeh kena ku hitungan, tapi Allah mah teu kena ku bilangan. Sehingga wahdaniyat ieu nyabut makulat kam. Kam eta maknana berapa? Setiap berapa berarti pertanyaan anu kaitanana sareng hitungan. Sabaraha Allah teh nya? Itu pertanyaan nu teu sah. Itu teu tiasa Allah ditanyakeun sabaraha. Sebab wahdaniyat ieu sifat anu nyabut makulat kam, pertanyaan berapa eta teu berlaku ka Allah teh. Para jemaah sadaya kade ieu memahami wahdaniyat adalah tuntutan anu sangat. Sebab dari pemahaman wahdaniyat akan menghasilkan tauhid. Itu lamun urang memahami sifat wahdaniyat hasilna bakal kenging tauhidullah. Agama Islam adalah agama tauhid. Gagal memahami wahdaniyat, gagal tauhid belum masuk Islam. Mantak cek musannif, cek para ulama tauhid, wahdaniyat ini min asrofis sifat, pangmulia-muliana sifat Allah adalah sifat wahdaniyat. Sebab wahdaniyat inilah anu ngasohehkeun iman manusia. Sanajan nekatkeun yen Allah kawasa, tapi dua keneh Allah teu sah jadi umat Islam. Urang ka Allah teh sieun ngan aya hukumna masih dua keneh teu sah. Harus wahdaniyat, harus tauhid. Yuk jika kumaha cara ngaosna para jamaah. Ye wahdaniyat teh urang bagi heula anu kudu wahdaniyat teh tilu. Hiji zat, anu kadua sifat, anu katilu af'al. Tah urang kudu ngawahdaniyatkeun teh tilu macem, aya wahdaniyat zat, wahdaniyat sifat, wahdaniyat af'al. Kumaha cara ngaosna supaya ngawahdaniyatkeun zat? Horeng zat Allah itu teu aya duana, sehingga ngaosna supaya gampang kita. Adam ta'addud. Allah itu teu kena ku bilangan. Adam ta'addud. Kunaon nu mantang Adam ta'addud? Teu kena ku bilangan sebab Allah mah laisat murakkabatan anil ajza. Laisat murakkabatan anil ajza. Nu mantap bisa disimpulkeun pikeun ngamaknaan wahdaniyat zat itu Adam tarkib. Pertama ya, orang bicara zat heula.
Zat Allah itu terkena ku bilangan, baik bilangan intern atau bilangan ekstern. Bilangan intern itu bilangan mutasil, cik bahasa budak santri mah. Bilangan ekstern itu bilangan munfasil, bilangan jero, bilangan luar, bilangan pecahan dan bilangan satuan. Itu terkena sadayana ka Allah teh gitu. Intern, ekstern, bilangan jero, bilangan luar. Kunaon sebab laisat murakkabatan anil ajza, Allah teh tidak tersusun dari juz-juz. Lu mata terkena ku bilangan. Ari urang makhluk sadaya lagi disusun daripada juz-juz. Keur global nawe urang mah satu manusia tersusun daripada 2 kaki, 2 tangan, 1 badan, 1 kepala, 2 telinga, 2 mata. Itu juz-juz disusun jadi 1 manusia. Nu mata urang mah kena ku hitungan. Karena menang nyusunkeun tina juz-juz. Urang mah aya sampean betos kena ku bilangan kanan kiri 1 2. Sampeana 2, panangan 2, panon 2, lubang hidung 2, mun hiji po lamun sales mah. Ripuh eta. Kenya kuping 2. Aya stabil dua-duana, ya kurang stabil nu hiji, aya dua-duana teu stabil. Jadi kulantaran disusun dari juz-juz, maka urang mah satunya adalah bilangan gitu. Urang mah kenanya gitu, sabaraha kadi. Oh abdi nyalira cenah. Abdi sorangan bae gitu. Itu hitungan, itu hiji nate manusia mah, karena hiji na manusia himpunan daripada juz-juz. Kemudian susunan daripada kulit, darah, otot, tulang, di bawah kulit ada saraf, gitu. Darah naga darah putih, darah kuning, saur dokter gitu. Itu apa kayaknya? Jadi susunan orang maklum mantap satu manusia itu hitungan gitu. Tapi zat Allah tidak kena hitungan karena bukan disusun dari juz-juz. Kenapa? Karena Allah itu bukan benda. Zat itu. Guys, kesimpulannya zat Allah itu satu, artinya adam tarkib. Nomata cek budak santri mah kieu wahdaniyat teh fungsina. Wahdaniyat ieu adalah salabiyah kam muttasil pidza. Salab nyabut, kam bilangan, muttasil bilangan intern, pizza dinazat. Di dia rumah tadi cantik ulah juru-juru teh. Kunaon tukang lieur abdina cenah biasa. Lieur. Ai sebenarnya bisa cilaka, orang mana yang cilaka mun juru-juru. Jadi fungsi wahdaniyat dinazat anu pertama adalah salabiyah kamuttasil pizza. Nyabut bilangan intern di nazat. Sebab Allah mah tidak kena bilangan intern. Kenapa tidak kena bilangan intern? Sebab Allah mah adam tarkib, tidak tersusun dari juz-juz. Laisat murakkabatan anil ajza, tidak tersusun dari juz-juz gitu. Sehingga fungsi wahdaniyat lain hiji maknana, tapi nyabut pertanyaan berapa dina bagian bilangan mutasil, bilangan intern dina zat gitu. Kartos sudah jelasnya. Kayak bilangan cenah cek bahasa orang. Nah begitu pula nu kadua
Nu kadua saruanya adam ta'adud bagian mutasil. Adam ta'adud terkena ku bilangan hiji dua. Iya, adam ta'adud terkena ku bilangan Allah teh. Anu terkena ku bilangan teh terkena ku bilangan luar. Karena nu mantak terkena ku bilangan pedah adam tasbih. Nu mantak terkena ku bilangan luar sebab salian ti Allah teu aya deui zat. Hanya Allah hiji mun rek naroskeun ngitung zat nu kadua teh sama sekali teu aya gitu. Sehingga hasil fungsi wahdaniyat dina zat keneh salabiyah kamun pasil pizza salab nyabut kam bilangan mun pasil bilangan ekstern bilangan luar bidat dina zat. Jadi Allah terkena ku bilangan intern terkena ku bilangan ekstern dina zat nate. Itulah fungsi wahdaniyat. Geus wahdaniyat sifat salbiyah artinya nyabut, nu kacabutna adalah bilanganna bilangan intern dina zat. Fungsi kedua wahdaniyat adalah salab nyabut, nu dicabutna kam bilanganna bilangan ekstern bilangan luar bizat dina zat. Geus terkena ku bilangan mutasil munfasil, terkena ku bilangan intern dan ekstern. Bebas Allah teh. Orang contohkeun anak nu gampil ka dieu eta. Ketika satu telunjuk, ia disebut bilangan. Kenapa maka disebut bilangan? Karena satu telunjuk ini susunan dari 3 ruas tulang. Dibalut dengan daging, dibalut luarna ku kulit, ditambah dengan otot dan saraf, sehingga ini kumpulan dari beberapa juz. Mantap disebutna hiji bari ieu teh bilangan gitu. Kan aku pertanyaan sabaraha teh sebab bilangan gitu. Kemudian lamun orang nyebutkeun bahwa bilangan luarna satu telunjuk adalah salah satu dari yang 5 tuh. Jadi keur hiji bae geus kena ku bilangan karena ini susunan dari 3 ruas tulang. Geus kena ieu ku bilangan. Kemudian bilangan anu kadua mun pasilna eksternna satu telunjuk adalah salah satu dari yang 5. Ari Allah mazatna henteu tersusun tina juz, kemudian zat Allah tidak ada yang lain. Allah teh bukan salah satu dari yang banyak, bukan. Teu aya deui zat selain zat Allah. Sehingga Allah terkena ku bilangan muttasil, terkena ku bilangan munfasil. Ari ieu mah keur telunjuk bae bilangan muttasil kena, bilangan munfasil 1, 2, 3, 4, 5 itu kena. Berarti telunjuk adalah salah satu dari 5 jari gitu. Hari Allah mah hitung zat aya deui. Bari zatna tidak tersusun daripada juz-juz. Mantap wahdaniyat 2 fungsina, salabiyah kamutasil dan salabiyah kamunfasil. Masya Allah, kahartos deh. Insya Allah. Alhamdulillah. Cikana termasuk cerdas ya. Duka tempatnya enakan sih nya. Berkah. Alhamdulillah. Beres dah, orang bicara sifat ayeuna. Ieu urang pupuseuh lah karena tempatna teu cekapnya. Ayeuna urang bicara wahdaniyat sifat. Oke, lamun tacan jelas diulang deui. Anu penting ngadoa kalau minta dipanjangkeun usia ya.
sebelum beres ngaos tauhid ulah hayang maut rugi Pak mukhallad finnar salilana di neraka ulah. Sebab nurek di kasurga teh kan anu takwa cek Allah. Sedangkan takwa nurut modalna iman. Ieu urang kudu ngasorehkeun iman heula. Oke bila mana iman tos turun karena secara keilmuan tos sah berarti orang tos dipasien inventaris untuk melaksanakan ibadah. Pentaris ya Allah eta iman. Sing kade ngarawatna, lamun lalawora ngarawat bisa ditarik iman. Cabut entah aya tanya dicabut tengah jalannya. Di Balam itu salah satu karena kurang perawatan. Saya orang bicara sifat Allah itu wahdaniyat. Bagaimana cara nguraykeunana? Sifat Allah eta adam ta'addud deui bae. Adam ta'addud. Arti adam ta'addud horeng sifat Allah itu tekena ku bilangan. Kunaon mantap tekena ku bilangan karena sifat Allah itu hiji-hiji. Sifat Allah teh hiji qudrat, nah hiji irodat, hiji ilmu, hiji hayat. Nah ini adam ta'addud ngaranna. Jadi sifat Allah mah teu aya duana gitu. Adam ta'addud teh. Ai manusia mah kan sifatnya tak kudu seueur. Qudrat kudu aya 4-5na. Urang kemampuan itu disebut qudrat, mampu ngabangun, mampu meser mobil, mampu aya nu mampu nambah dapur kan. Eta qudratna beda itu. Jadi qudrat ngabangun dan qudrat meser mobil beda dengan qudrat nambah dapur. Karena aing ngabangun mah kudu ku artos, meser mobil kemampuan banyak uang, tapi aing nambah dapur mah kudu ku nakal, beta langas gitu. Lamun teu kada langas mah 100 semua bisa. Gaduh teh qudrat langasna gitu. Nekat. Campur tolol sedikit. Terjadi. Bisa nanti nuki ini apa enak berapa tolol kita kalau bandinya makin gitu. Nah jadi kudrat makhluk mah kada seueur. Ayeuna ilmu kangge maca kitab beda eta jeung ilmu neangan artos. Sebab aya jalma nu pinter maca kitab, beres maca kitab terikeun meunang hartos. Akhirna ilmu nyupir losbak, ngangkut pasir ke karak meunang hartos. Itu aya ustad begitu. Capek cenah kula maca kitab geus diamilan di jurmiaan, robes nanggal disurahkeun cenah kula. Beres ngaji teu kapenak duit teh. Jadi kula meuli mobil we cenah losbak. Atuh ngangkutan pasir naon ka karat cenah meunang duit. Oh, berarti ilmu maca kitab jeung ilmu neangan duit bedanya. Geus urang mah ilmu ge kudu seueur. Aya ilmu jang maca kitab, aya ilmu nukang, ilmu keterampilan, aya ilmu urusan teknologi jeung sajabana. Allah ilmunya satu. Innallaha ala kulli syai'in alim. Allah mah kana sakar perkara nu uninga. Itu ilmu Allah satu. Untuk kontrol langit mah make ilmu eta, untuk kontrol bumi mah ilmu ieu. Henteu cukup satu ilmu untuk Allah seluruh kauningan Allah gitu. Urang mah ilmu maca kitab itu bisa dipakai karena kedokteran. Itu kan ya. Jadi urang kudu seueur ilmu teh. Ai Allah mah satu ilmuna. Innallaha ala kulli syai'in alim. Nah ieu nu dimaksud wahdaniyat sifat bagian muttasil intern. Disebutna adam ta'addud nu mantap fungsi wahdaniyat dina sifat ieu teh kaasup kana salabiyah
kamu tasil bisifat. Salam nyabut kam bilangan mutasil bilangan intern bisifat dina sifat. Sebab sifat Allah teu aya dua kudrat, teu aya dua irodat. Satu kudrat, satu irodat. Idza arada syai'an ay yakuna lahu kun, kana naon bae berlaku payakun. Orang coba ilmu nyin golok dipakai nyin gagang pacul jadi moal. Moal. Ilmu nyin gagang pacul dipakai nyin gagang golok teu bisa karena beda ukuran. Terus aya kangge gagang golok, aya kangge gagang pacul gitu. Kumaha rada kuat ya nih. Kedik-diknya. Terus Kayak apal mah kudu satu kali pertemuan nih, mau beres. Karena dia udah kadang ngebahas elat, sabar. Itu maknun musabar. Ayat elat, ayat kasal. Itu kata pernah dibahas jadinya. Isi menghiji-hijinya sifat Allah itu wahdaniyah beda adaman nadir atau adam tasbih. Mangga kita mah istilah unggul. Sifat Allah itu adaman nadir atau adaman tasbih. Artinya teu aya anu ngabandingan seperti sifat Allah. Teu aya anu gaduh sifat seperti sifat Allah. Jadi hanya Allah nu gaduh sifat teh. Kudrat hanya gaduh Allah. Sementara urang mah teu gaduh kudrat. Nu mantak kudrat teu aya deui nu gaduh selain Allah. Kunaon ditu jika ieu buktina. Ya, nu mantap teu aya adaman nadir, teu aya nu ngimbangan Allah dina sifat. Artinya teu aya saurang oge nu gaduh sifat seperti sifat Allah. Contoh sifat kudrat. Allah teh kasifatan ku kudrat. Fungsi kudrat itu untuk ijab idam. Ijab ngayakeun Allah kawasa tuh. Allah ngeuweuhkeun itu kawasa. Kemudian kamana sasaran nu diayakeun sareng nu teu ayakeun adalah mungkin. Yaitu alam. Seluruh alam diayakeun ku kudrat, alam teh mungkin teh. Seluruh alam diteu ayakeunana ku kudrat bagian ikhlas. Sehingga seluruh nu aya ieu tapak kudrat Allah. Adapun manusia gaduh kudrat, urang dipasian ku Allah kudrat mah. Tapi disebutna kudrat muqaranah. Lamun ieu mah tak kudrat taksir ngaranna. Tanu lieur teh ngatan kitu namanya. Kudrat Allah, kudrat taksir. Lamun kudrat manusia, kudrat muqaranah. Apa kudrat muqaranah? Kudrat muqaranah itu fungsina satu untuk ikhtiar, anu kadua untuk tasarruf, anu katilu untuk kasab. Nah, ini kudrat makhluk ya. Jadi kudrat makhluk hanya untuk ikhtiar memilih, tasarruf molahkeun ngagunakeun, kasab untuk usaha. Itu kemampuan makhluk hanya untuk usaha, molahkeun, milih. Meser sampe apa meser mantang, boleh cek orang ditu nya. Itu pilihan ngaranna. Meser sampe lela, sampe kemudian ditasarrufkeun, diubah jadi opat. Nah itu tasarruf ngaranna. Kasab melak sampe melak boleh.
meser sampe supaya gaduh, meser bolet supaya aya di tempat urang. Itu kasab ngaranna. Seluruh kasab, tasarruf dan ikhtiar sama sekali teu gaduh tapak kecuali tina kudrat taksir tapak nama. Geus teu aya makhluk nu gaduh sifat kudrat kecuali Allah. Urang mah gaduh ge kudrat muqaranah untuk ikhtiar, tasarruf dan kasab. Mata teu aya manusia nu tiasa ngayakeun. Kitu. Ku saeun ku abdi cenah nu ngayakeun. Wah, cek urang hebat maneh. Maneh lamun rumasa ngayakeun berarti maneh boga kudrat taksir. Berarti maneh ngarendeng jeung Allah. Wanita. Ampun cenah. Nah, ulah wani-wani ngayakeun made in eta padahal mah tasarruf. Jepang cenah ngadamel kapal, ai bahanna ti mana? Besi na ti mana? Besi ku Allah dikirim. Dan besi itu konon cenah ge bukan produk bumi. Planet bumi tidak punya bahan besi. Sehingga ku Allah dikirim dari planet lain. Wa anzalnal hadida. Allah nurunkeun bahan besi dari planet lain, bukan produk bumi besi mah. Kecuali emas, stingkul, batu bara, itu minyak itu produk bumi. Tapi lamun besi, ini dari luar ditransfer ke Allah. Wa anzalnal hadida fihi ba'sun syadid. Kami nurunkan bahan besi kamu ke bumi karena itu sangat dibutuhkan gitu. Orang terangnya ilmunya. Jadi bahannya sanes di bumi. Allah bagir deh. Bagir jasanya. Mentak jadi padakan besi. Kudu ingat ke Allah. Oh, anzalnal hadid, wa anzalnal hadid, wa alanna lahul hadid. Eta besi ditalukeun ku Allah ka Nabi Daud. Mantak mentukang besi kudu hadiah bae ka Nabi Daud. Hirupna kudu make Quran. Itu supaya nyambung jeung Nabi Daud gitu. Ada manazir, ada tasbih. Kulantaran teu aya saurang-urang acan ame boga sifat seperti sifat Allah, maka fungsi wahdaniyat sifat sama dengan salabiyah kamun pasil bis sifat. Salab nyabut kam bilangan ulah ditaroskeun sabaraha sifat Allah, saha nu boga sifat seperti sifat Allah. Itu tidak ada pertanyaan itu. Kam bilangan munfasil ekstern bis sifat dina sifat. Nah ini baru zat dan sifat. Jika nungupingkeun nu capeknya aing ngarios mah teu capek. Dibalik. Nunguping nu capek mah nya. Mantap gara-gara di guru atuh. Guru masuk hadir bae ngan murid kan males bae. Capek jadi murid gini mah. Capek jadi murid. Lamun urang hayang enakeun jadi guru. Kayak ge insyaallah aya nu ngajelaskeun moal capek. Tapi ngupingkeun capek. Murid anu capek. Tah jadi sakieu heula we nya. Urang gaduh PR ke depan. Wahdaniyat af'al ini belum, dan pembahasannya mungkin satu kali pertemuan hanya untuk pembahasan af'al. Masya Allah, mudah-mudahan orang sadayana dipanjangkeun. Amin ya Allah. Bari hidayahna ulah dicabut. Amin amin. Urang teh tos ditentukeun ku Allah jadi manusia pilihan, Pak. Ini anu dipilih ku Allah. Yahdi may yasha, cek Allah. Allah menunjukkan ka jalma anu dikehendaki ku Allah. Sanajan di suratan, di habaran, di SMS, bahkan dijemput, jika bukan pilihan Allah moal bisa gabung. Oh, itu jaminan. Untuk itu orang syukuran bari tempat ieu enak ku Allah dipilih dirinya. Jadi orang teu kudu milih tempat nu sanes ya. Sekap di dieu bae. Bari doakeun mugi-mugi pada ketika pelaksanaan Allah masih kesuburan rezeki, kesabaran, kemampuan. Bari mugi-mugi urang sadaya nu hadir teu kirang-kirang urang termasuk nu bakal dipaparinan hidayah. Amin amin amin.
Kurang tutup pamasananku sasarangan mengucapkan alhamdulillah. Alhamdulillah. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu wa karrih ilaina al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna minal rasyidin. Allahumma arifna ya Allah haqqa ma'rifatik. اللهم عرفنا يا الله حق معرفتك. اللهم نسألك العفو والعافية الدائمة في الدين والدنيا كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من الشك والشرك والشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم كما حسن خلقنا فحسن أخلاقنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. Wa'alaikum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.